Ya, bibi teh ngimpi menang lauk emasnya meni badag pisan. Eta kumahnya. Halus eta bi ngimpi kitu mah. Bibi teh berarti arek menang rezeki gede eta teh. Halus tah. Tapi kalau dibikin kabatur nang ngimpina teh. Terjadi atuh. Kalau dibikin kabatur terjadi atuh bi. Atuh mah tulus ngimpina oge lah. Acan ngimpina. Acan kakaraga rencana ieu teh. Anjir ngimpin ka direncanakeun bi aing mah ampun ting. Geus we rencana eta tuluykeun nya bibi rek ngimpi kitu tapi dibikeunna ka urang ulah ka batur laukna. Jadi engke urang nu menang duit gedena. Tapi bagi duanya awas ya. Kalem pokoknya namanya guys nya. Cincai yang bibi aing mah. Tegok ebah aing. Aya anjir ya. Semut-semut hitam.